wa mimma kataba sarang eta tina sapalihna perkara anu parantos nyeratkeun bihi kana ema anu parantos ngadamel catatan musonib bihi kana ema dikirim ditujukeun ila ba'dil ihwan kasapalihna pirang-pirang ihwan muhakikin ihwan salikin ihwan arifin aedon deui sapalih tina catatan pesan mu'alib kapara ihwan salikin bidauhna ingkanat ainul kolbi di mana aya naon ainul kolbi mata ati. Mata ati, mata kepala, mata sirri. Mata ati anu sok di manaan albasiru mata ati. Lamun mata natina mata ati disok di manaan asirri namina. Jadi rangkung lemes deui, rangkung dalam deui, sirri tina basiro. Ai paningal dohir disebutna basor mata kepala. Wahia ainul kolbi al basiroh al musabi hati li ainil basiroti. Nuri sarupakan karena panon kepala dina pada panon kepala ningali. Kana urusan dohir ari basiroh ningali kana urusan batin. Anu paling umum penggunaan basiroh teh paranti ningali kana sifat. Basor mata kepala ningali kana af'al Allah. Basiroh ningali kana sifat Allah. Lamun keur ningali panon kepala kana pademelan Allah disebatna eta jalmi teu nuju tafakur upami eta jalmi ningali dikersakeun tiasa ningali mata atina kana sifat Allah disebatna eta jalmi teu nuju muraqabah langkungna tidinya lamun jalmi dikersakeun ku Allah ningali sirrina kadat Allah atau minimal nekadkeun bahwa kudut iradat Allah eta teu bisa sareng dat Allah tah jalma keur kitu ngaranna musyahadah. Jadi aya tafakur, aya musa muraqabah, aya musyahadah. Lamun tafakur ningali kana pademelan Allah. Muraqabah ningalna basiroh kana sifat Allah. Musyahadah ningalina sirri kadat Allah Ta'ala. Ingkana ainul kolbi tangduru lamun mata ati ningali sinul kolbi teh ila annallaha wahidun lenekad genunggul matanya kan hijina Allah teh ningali mata ati kana sifat hijina Allah. Di mana aya bahasa wahidun dina ilmu suluk, dina ilmu tahakuknya, dina ilmu tahkik, urang terlintas tina wahid teh aya ahad. Ketika urang ena berbicara tentang ahad, kabaca ayana wahid. Ketika urang nyarius wahid, maka terlintas ayana ahad. Sakedik aya perbentenan dina definisi ari wahid sok disebut nate disunakeun hiji ari ahad sok disebut nunggal lamun urang baheula keur sorogan dina kitab ipis al wahidu sifatna Allah anu sahiji al wahidu anu sahiji sifatna al ahadu anu sahiji datna sok nga disunaan kitu keur sorogan baheula. Aya deui kadieuna
al-wahidu anu sahiji, Allah teh al-ahadu anu nunggal. Ari bentena definisi wahid sareng ahad. Ari wahid bahrun ma'a maujin, wahid mah lamun ningali laut teh katingali aya ombakna, katingali aya pantaina, katingali aya biota lautna, katingali aya aktivitas lain di laut. Jadi lain lautna wungkul tapi nu sejenna ge katingali, bari lautna katingali, karangna ge katingali, pantaina ge katingali. Eta disebutna teh wahid, maksudna ningali ayeuna ka Gusti Allah bari katingali makhlukna, sahiji Allah bari katingali makhlukna, eta wahid ngaranna. Lamun cara dina kalapa mah kalapa samanggar seueur aya 5 genep nepi ka 10na dialawi hiji tah wahid ngaranna. Katingali anu sesana dina mangaran encan diala, katingali anu hijina anu dipetik ku urang disebutna wahid sahiji kalapa hiji ngaranna. Ari ahad bahrun bila maujin, ningali lautan teh teu katingali naon-naon. Laut teh wungkul, cai wungkul kaluhur kahanap katukang kahadep ka kencak katuhu teh cai we teh naon, malah jalma nu tenggelam mah perut nage pinuh kucai. Jadi ningali ka Gusti Allah bari teu katingali makhlukna, Allah we wungkul katingalina. Eta mah ahad ngaranna. Lamun cara kalapa mah samangarna dengan hiji, disebut nage kalapa nunggal ngaran teh. Jadi ari hid ari ahad mah nunggal bisa disebutkeun, ari wahid mah hiji, hiji mah katingali aya 2 aya 3na, ari ahad mah teu aya deui, nunggal hiji-hijina. Ta bentenna antawis wahid sareng ahad. Upami wahid mah al wahidu ningali Allah bari katingali makhluk, ari ahadu mah ningali Allah keur teu katingali makhluk. Piminnatihi ningali basirohna muridin kanen Allah taala teh sahiji piminnatidina nugrah Allah. Aya nikmati tegasna mah nikmat Allah ai huwa al mu'ti. Wa Allah teh al-muti nu maparingkeun laha kana nikmat, wahdahu bari sahiji Gusti Allah. Nah jalma anu ningali banon atina basirohna kanian Allah taala sahiji, maknana sakabeh perkara paparin anugerah Allah. Eta mah aya anu kaciri pia makhluk, aya anu asa langsung teu make pia makhluk. Lamun ayeuna anu paparin Allah datangna ka urang make perantara makhluk, perantara jelema, maka tugas kewajiban urang bersyukur dua anu kudu disyukuri ku urang. Hiji syukur ka Allah, kadua syukur ka makhluk anu merekna, anu jadi sabab datangna rizki Allah, anu jadi jembatan datangna rizki Allah ka urang. Nalika datang rizki paparin ti Allah lewat makhluk, pas datangna eta rizki dianterkeun ku jalema dohirna teh, dianterkeun ku jalema mah aya mere hadiah nadar atawa sodakoh infak atawa nameuli. Ulah ayeuna lepasnya urang nalika datang tukang endul, tuh sia datang tukang endul aya sayuran, poho ka Allah anu ngaturna eta kadaharan sayuran ku Allah teh geus dibagikeun. Eta sayuran anu aya ti Lembang Bandung, anu aya ti mana didatangkeun ka pasar induk Kopo upamana, diteang belanja tukang endul, kirimkeun, diiderkeun, eta teh hakikatna titah Allah katanya.
jelema teh titah ngabagi-bagi rezeki dohir nama gitunya makhluk manehna usaha dagang hakikat nama Allah rek ngabagikeun rezeki dalam rezeki urang mahnya sok sanajan ayeuna geus nepi ka burit moal aya nu meuli ieu eta teh nya sayuran teh urang boga rezeki di tukang sayur eta teh kangkung sabeungkeut diiderkeun ku tukang endul ti isuk nepi ka luhur can aya nu meuli jam 2 ge can nu meuli balik ka manehna teh ka imahna inget urang teh set asa hayang goreng kangkung ye sugan we aya keneh sesana di tukang endul leos we diteang geus pewet-pewet acan si kangkungna teh moal aya nu meuli dalin bagian batur ku Allah geus diaturkeur ka imah urang datangna nepi ka irah ge moal aya nu meuli batur teh nya da bagian keur ka urang jadi hakikatna mah tuna ku urang bayangan tukang endulna tingka layang we sayuran teh daratan ka imah masing-masing ieu kangkung ieu bagian ka imah ieu ieu terong ieu bagian ka imah ieu ieu mayeuh walusiem bagian ka imah ieu moal pahili ieu ge moal moal anu pahili sugan kangkung keur ka imah sejen datang ka urang moal moal anu pahili geus diatur sepenuhna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah nalika datang rezeki katingali pia makhluk panggeulana urang ucapkeun syukuran ka Allah kulisan alhamdulillah barang datang incu nganteran atawana anak nganteran tatangga sabeulah nganteran naon panggeulana urang diucapkeun alhamdulillah pas nyebut alhamdulillah itah asupkeun dina hate urang al-mu'ti huwallah ay huwa al-mu'ti nikmat Allah anu panggilan teh Allah ka urang teh pas begitu ngucapkan alhamdulillah langsung urang hate na ngabaca anu maparin teh Allah tuluykeun ku urang syukuran ka papada makhluk nuhun harita mah dohirna teh urang nganuhunkeun minangka syukuran teh nganuhunkeun ka jalma anu merekna eta teh syukuran ka makhluk tuluy we didoakeun ku urang gorolang ku urang teh dibacakeun ajuan doa muga-muganya sing tambah milik rezekina sing gampang usahana panjang umurna eta minangka syukur ka papada manusia engke deui syukur ka papada jelema teh nalika urang keur ngajukeun permohonan ka Allah munajat urang ritual urang ngadoa ka Allah Ta'ala tas sholat atau wana janari urang teh keur aya kabutuh ka Allah ngadoa ka Allah selapkeun tah minangka syukuran urang ka papada jelema teu perlu dipenta ajukeun ka Allah jalma anu mere ka urang nu ngabantu ka urang anak atawa incu tatangga sabeulah atawa saha urang keur munajat ka Allah teh bejakeun ya Allah si anu muga-muga dipanjangkeun umurna digampangkeun milik rezekina disehatkeun jismani jeung rohanina teu kudu dipenta eta pang utama doa doa anu teu dipenta ku batur urang ngaduakeun ka hiji jalma katingali jalma teh gering didoakeun ku urang teu menta nu gering teu menta ngaduakeun ku eta hebat pisan insyaallah eta karena Allahna bener insyaallahnya jalma anu ngaduakeun ka batur tanpa pamrih tanpa diminta insyaallah karena Allah ta urang minangka tanda syukur ka jalma deui nya sajabana nganuhunkeun keur waktu ngasungkeun rezekina nalika urang ngadoa bejakeun ka Allah ajukeun ka Allah eta jalma teh sing dipaparinan rahmat kabagjaan dohir jeung kabagjaan batin kasenangan dohir kasenangan batin keberuntungan dohir kebentungan batin urang ajukeun itu minangka tanda syukur ka papada manusia. Nah pas syariat tak tadi annahu labudda min syukri khaliqatihi syariat dohir nalika yang orang ningali bahwa segala bidang minnah Allah anugerah Allah Ta'ala syariat etan rapkan syariat
kana kain la buddha min syukri khaliqatihi temenang te syukuran kanu ngadamelna eta minnah atau ngadamelna kana eta nikmat kana minnah Allah teh ya atawana anu ngadamel kana al dina syariat paida wasolal haku ilaika nikmatan ta syariat nerapkeun kana syukur ka anu ngadamelna eta perkara anu jadi sebab nikmat teh anu jadi nikmat paida wasolal di mana ngadatangkeun Allah paida wasolal di mana ngadatangkeun salah haku Allah taala maha ilaika ka anjeun nikmatan mapanenggeun jadi nikmat tapi datang nanti alaya di insanin lewat tangan manusia atau anak tangan atau lewat usaha orang dagang atau tani atau kuli sawaun sarwawai kanat ayat etanimat nate diniatan bangsa agama kal ulu menang ilmu paparinti seorang guru bisa orang baca itu baca iya bisa maca Quran bisa maca salat penyebabnya guru umpamana temanya eta nikmat batin timbul di jadi ya insan ngarana wal ma'arif atau kamaripatan au dunyawiatan atawana papari masa dunia pa'alaika pidalika muratul hakikot nalika syariat dohirna urang menangkan paparin tisak penyebab pada manusia ilmu ti guru atawana rezeki ti seseorang kade ulah poho urang kana hakikot hakikat nah tadi teh ya eta teh paparin ti gusir malah heulakeun ka Allah lanjutkeun urang teh ka makhluk syukuranana kumaha maksudna ningali hakikat teh biantaro sakira ningali anjeun annatil ka nikmat sanyana eta nikmat teh minallahi langsung hakikat teh Gusti Allah wahdahu bari sahiji Gusti Allah matak tadi teh ya begitu datang nikmat langsung urang ucapkeun kulisan alhamdulillah hate ngomong almu'ti huwallah hakikatna nu maparin mah Allah lain jelema eta ieu jelema eta mah teu bisa naon-naon lamun teu dikersakeun ku Allah mah malah harita eta jalma keur jadi mahal duhur paparin Allah ka urang tempat dohina ngungkul teu boga naon ieu teu boga upaya naon-naon teh si jalma teh hakikatna mah Gusti Allah nu maparin ngeun lewat eta jalma tingali nikmat teh minallah wahdahu wa annaman ajroha senajan manu ngadatangkeun ngaberjalankeun Allah kana nikmat alayadihi di tangan eta jalma makurun majburun dipaksa eta si jalma teh anu mere anu dagang kana itu dipaksa hujan-hujan kuruduk tukang dul jam 11 jam 12 berangkat ka Talagasari anu berangkat ka Kopo ka ditu nya ka Cikampek dipaksa ku Allah aya cek manehna mah rek usaha rek dagang hakikatna pada majburun makurun dipaksa ala isoliha ilai pikeun ngadatangkeun nikmat ka urang lewat jual beli atawana infak atawana sedekah atawana bae nadar jeung sajabana jadi jalma eta mah jadi tangan naon kitu pengganti Allah atawana wakil Allah nu disebut khalifah Allah di muka bumi iya disebut ini jailun fil adi khalifah kami ngajadikeun di muka bumi iya pengganti kami khalifah kami pitan pidiah kami dina ngaluluskeun ngarengsekeun hukum kami rek merekeun angeuneun kaeta jalma ta dohirna tukang nul hukum Allah dilaksanakeun ku papada manusia dohirna disebut teh khalifah jalma khalifah Allah di alam mulki malaikat khalifah Allah di alam malakut Nur Muhammad khalifah Allah di alam jabarut inni jailun fil ardi khalifah di muka bumi ya mah Adam tafsirana teh manusia hari kitu di muka bumi ya jalma wungkul kan loba deui makhluk sejen satu hewan tatangkalan jeung sajabana kan eta ge mah makhluk Allah nya eta ge khalifah Allah ngeun anu pokona pisan anu dibere titipan menguasai bumi ieu manusia anu dititipan ku Allah nguruskeun alam dunia ieu teh anu sejena naon atuh perkara anu salian ti manusia di muka bumi ieu eta keur kebutuhan manusia
eta keur melayani manusia, tatangkalan keur manusia, sato hewan keur manusia, lautan keur manusia, pegunungan keur manusia, kabeh keur kepentingan manusia. Maka ku Allah dijadikan khalifah di muka bumi teh manusia, nu sejenna mah keur kelengkapan keur kepentingan manusia. Jadi jalma anu mere hakikatna mah eta teh dipaksa. Dipaksa hatena ngegerentes hayang mere, dipaksa ayeuna kudu ngalengkah nganteurkeun rezeki, dipaksa lamun tukang dol tadi ge kudu belanja rek hujan komo lamun ayeuna cangra kitu nya berangkat deui hakikatna mah eta teh dipaksa manehna dipake wakil Allah, khalifah Allah di bumi pikeun ngaluluskeun hukum Allah ngabagikeun rezeki keur ka rumah-rumah di sekitar manehna. Aya cek urang banyak dagang we. Tanalika urang itikad urang bahwa anu ngabagikeun milik rezeki atawa sayuran teh tukang endul, urang jadi musyrik ka tukang endul, mana meulina mahal nya urang teh, mana jadi musyrik ongkoh lamun teh ngaji. Jadi pentingna ngaji teh kitu nya. Hal-hal anu teu pira, anu teu jiga pi amalin, teu jiga pi dorakeun, teu kapanggih. Ari ngaji mah jadi kanyahoan ku urang. Kumaha menyikapi ayeuna datang tukang endul, kumaha menyikapi ayeuna waktuna panen, kumaha menyikapi ayeuna urang kenali ka usaha. Nah, urang bisa menyikapi keur kepentingan hate urang lamun urang ngaji. Lamun teu ngaji mah perkara teh loba nu jadi musyriknya, loba nu jadi murtad. Kalakuan teh lamun urang teu ngaji mah dahar jadi musyrik, nginum jadi musyrik, make kendaraan mobil atau motor jadi musyrik lamun teu ngaji. Naon sababna? Ngarekkeun bahwa nu nganterkeun ka tujuan teh mobil, nu nganterkeun ka tujuan teh ibadah haji teh kapal, kapal udara. Nu nganterkeun ka urang ayeuna kana tujuan urang, supaya hasil tujuan urang boga bati teh dagang, jadi musyrik poho ka Gusti Allah Taala. Padahal urang geus jadikeun kekuatan standar anu pokok bahwa ahli sunnah ngabogaan akidah teu aya pademelan angin pademelan Allah. Dahu para ulama, akidahna ahli sunnah laisa ligwiri pa'lun minal af'al, teh pademelan angin pademelan Allah Ta'ala. Mana payung hukumna keur kakuatan dau ulama eta? Pan Allah ngadaukeun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, sareng ayat nu salisna. Allah nakdirkeun ka anjeun jeung nakdirkeun kana pagawean anjeun. Anjeun jeung pagawean anjeun teh damel Allah, teu beunang di aku. Kari-kari ngarekan bahwa anu ngabagikeun sayuran teh tukang endul musyrik urangnya. Atawa anu urang ngarekan anu nganteurkeun ka tujuan urang teh motor, tuh sia aya di dangdanan megeningan motor teh lancar deui nepi ka tujuan teh teu mogok di jalan, teu pugu-pugu ngadon musyrik we kana motor. Padahal didawuhkeun panya qala ta'ala wa idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, di mana urang ngalakukeun hiji perkara rek ngagarap hiji perkara sing jelas heula. Lamun urang rek berangkat ka mana, rek ngagunakeun motor, ngagunakeun mobil, sing jelas heula. Patabayanu, nah ieu teh aing leumpang teh mawa khotor nafsani, mawa khotor setoni, mawa khotor akli, ngagunakeun khotor malaki atawa khotor min indi robi. Nah ieu teh ceuk syariatna halal tawa henteu, nah dina tariqatna aing teh sabar tawakal tawa henteu, nah hakikatna aing teh madep henteu ka Gusti Allah Taala. Patabayanu, nalika urang ngalakukeun segala bidang dahu Gusti Allah Taala sing jelas heula. Ulah ngalakukeun hiji perkara can dihitung heula hukumna ku urang engke. Lamun ayeuna urang ngagalakukeun hiji perkara, ngagarap hiji perkara teu diperhitungkeun heula, urang engkena apal-apal teh geus kajebak we dina kamaksiatan, kajebak dina kakupuran, kajebak dina kamaksiatan. Wi segala bidang kitunya kudu diperhitungkeun lah samemehna urang berangkat. Caangkeun heula hate samemeh ngalaksanakeun hiji perkara. Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Sajama anu berangkatna awal keberangkatan geus caang hate
maksudnya wusul ke Allah, tajali ke Allah, insya Allah di perjalanan muncul tajali, duka carang jeng sering nama, duka kerep jeng carang nama, ngan insya Allah lamun urang keberangkatan urang timimitian kucang hati naha tafakur naha murokobah apalagi musyahadah, engke di perjalanan teh bakal muncul anu disebutkan tafakur murokobah atau disebutkan tajali. Tapi lamun urang awalna geus teu eling kalau Ta'ala, komo di jalan mah hese pisan nepi ka balik deui kadang mah urang teu kungsi eling kalau Ta'ala. Naon sababna tadi teu ngawarokana dawuh Allah, wa idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, nalika urang ngalakukeun hiji perkara teh kudu eces heula urang jelasna hate urang usul tawah henteuna, lamun dina hukum haram atawana halalna. Eta dina nalika Allah Ta'ala maparinkeun nikmat ka urang lewat manusia, manusia eta makhurun majburun ala isoliha ilaika, hakikatna atau seakan-akan tajama teh dipaksa pikeun ngantirkeun nikmat Allah ka urang. Fatahmadullah subhanahu ala dalika, maka anjeun pangheulana muji ka Allah tadi tanya atas nikmat Allah. Wa muratu syariat, tuluy ngajakan syariatna, lantaran syariat lamun teu jeung hakikat, hakikat lamun teu jeung syariat, dua-duanana bahaya. Wa syariat bila hakikatin atilatun, ngajalankeun syariat wungkul urang teu jeung hakikat kosong padilahna. Ngaji dohirna wungkul berangkat calik di masjid, calik di tempat pengajian, hakikatna urang teu dipasangkeun. Urang sholat syariat we wungkul, rukun kaulina, rukun pa'lina, syarat sholat anu 8 digarap, rukun sholat anu 17 atau 18 kurang digarap, pabatalan sholat anu 14 kurang dijauhan. Tapi si hatena teu dirawat, hatena teu tita husu hudu tadoru, teu haya isin ku Allah, teu inkisarul qalbi, tertak hate dipenuh ku si Allah Ta'ala, teu huduril qalbi ka Gusti Allah Ta'ala, teu dirawat teh hatena atilatun, kajenting getol salatna, kajenting maca Fatihahna kuat diukir, kajenting ayeuna ruku sujudna kuat tertib, tapi lamun ayeuna hatena teu madep ka Gusti Allah Ta'ala, atilatun kosong, eueuh padilahna salat, zakat, puasa, munga haji sarua kabeh, lamun urang ngalakukeun ibadah syariat teu make hakikat, atilatun kosong. Samangsulna leuwih bahaya eta mah, wal hakikat bila syariat batilatun, lamun urang ngajalankeun hakikat teu make syariat, eta mah kumaha batal pisan. Hakikat kumaha eling, make ngahujah mana teh nya, inna sholata li dzikri, cenah salat mah paya eling we, jadi fungsina salat teh bikin eling. Teu kudu jeung rengkuh-rengkuhna dina salat, teu kudu ayeuna ruku sujud sagala bidang, eta mah Islam anyar nu kitu mah jeung santri anyar anu geus hareubeul mah dina agama jeung paya eling we, da salat mah li dzikri, inna salata li dzikri, mana teh manehna mah kitu paya eling we, gorowo ke adan lohor di Masjid Al Hidayah kanenge ku urang keur macul ge ke diukeul dina galengan iling heula lohor ieu, nyesep heula sapotong kitunya, maju dewe teu salat, eta mah hakikat unggul nu dicaritakeun we, nur awal nur akhir hakikatul muhammadiyah asrar ilahiyah ma'rif robbaniyah, salat tara batilatun tong didenge mun aya jelema nu kitu batal eta ajakanana geuna. Aya bari temanya rada deket ka urang anu ngajarkeun urusan hakikat, make aya khawarij segala rupa cenanya, tapi tara salat. Pernah simkuring ge nya melengkokan atawa ngawenehan eta jalma keur ngajang ka lembur kitu nya, keur ngalongok nu gering anak buahna, ti memeh magrib geus kadarongeng kitu nya, magrib urang ka masjid, aya dinya anu ngadarongeng deui nu teu sarolat, balik deui ka dinya tas magrib teh eta keur ngadongeng ira sarolatna kitu nya, tapi urang ulah suhu dan beureun salatna teh manehna mah ngaleungit heula, eta mah nu ngobrol teh jiga nama teko namanya, manehna mah salat heula beureun ka ditu, leungit heula beureunna, nu jelas mah teu katingali we salatna, ari nu obrolkeun hakikat ai salat henteu batilatun, batal anu kitu nya. Nah, jadi syariatna jeung hakikat teh kudu ngahiji, kudu klop. Nah, muru atus syariat aina syukuran ka man wasala ilaik,
syukuran kajalma anu ngantirkeun rizki dohirna ka urang. Alepatan ulahu anjeun ngaduakeun tadi teh. Eta jalma watusanna alaihi jeung ngalem kata jalma imtisal yang berillah karena ngalaksanakeun perintah Allah. Urang anis kurri wali walidik di mana urang yang menang nikmat ka indung bapa komo ka sahabat oge kudu syukuran ka Allah jeung syukuran ka manusia. Malam yuskurin nas lam yuskurillah wa malam yuskurillah lam yuskurin nas. Sahaja syukuran ka Allah ungkul teu syukuran ka manusia sarua jeung teu syukuran. Sahaja syukuran ka manusia ungkul teu ka Allah komo eta ge sarua jeung teu syukuran. Jadi kudu dua-duanana, syukuran ka manusia ka makhluk maksudna jeung syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syukuran ka Allah fatahmadullah Subhanahu wa taala. Syariatna syukuran ka eta jalma tadi teh duakeun eta jalma pikeun lancar dina segala urusanana. Wa amalan bima jaat bi syariat ngamalkeun kana syariat papil hadis malam miskinnas aya geuning ya. Malam miskinnas lam yaskurillah. Sajalma teu syukuran ka manusia teu syukuran ka Allah taala. Nalika urang ayeuna diberi sesuatu ku jalma tatangga sabeulah tawa saha mere ka urang teh naha nangka sabeulah atawa naha mere lauk naha mere eceng ka urang teh nya manehna atawa guna naon we nya ingeteun ka urang teh tah dina nalika urang narima kana berian seseorang rek urang ayeuna ngadahar rek henteu urang rek menikmati atau henteu nalika narima kana pemberian seseorang tembongkeun bentuk-bentuk budi parangi anu atoh. Nalika urang dibere sesuatu ku batur tembongkeun rasa atoh. Dibere peuteuy atawa na jengkol pungukeun nyeri cangkeng wae geus tilu aya mah deunan 2 taun mah teu ngadahar peuteuy teh. Mere peuteuy ka urang teh kitu nya. Tak begitu narima karena pemberian tembongkeun rasa atau nuhun deh teu boga sanggeus ngadat teu beuris lila ieu nya kumaha mun jeung pedana mah euy ngeunah jeung dia nuhun nya nuhun padahal mah terang ada hari ieu urang teh karena eta peuteuy tembongkeun kumaha mun urang resep kana eta kadaharannya atau karena sesuatu dibikin kumatur teh kumaha mun resep urang kumate mah dibere kitu nya kopiah haji kunu tas umroh tanda haji pokok orang mah maka kopi haji anu penek gitu teteh biasa gitu nya nuhun maka duh maka dia mah kopi haji ti Arab ya mah asli ya mah pengundang meliti johar pun teteh nya asli jika na ya mah ya Arab bisanya kopi haji teh jika nu bunga orang teteh nya ek dipake teh kente ek dibikin sugan kabaturan kemah ngedi hari penuh mere teh mungkin sifat rasa bunga kupa mere eta jalan itu minangka syukurnya syukuran ka eta jalma anu syukuran dohir syukuran ka papada manusia. Ulah teu mah dibere nus ya mah barang bere nu kitu. Aing mah teu beuki belut mah tuh. Aing mah mun gurame mah sugan toa nila. Belut mah aing mah terang lebok ya. Mere belut cing ulah kitu. Ulah nyawan kana pamere batur. Atawana di imah oge ulah sok nyawan kana popolahan pasakan pamajikan. Nah, gering masak teh kitu. Ulah sok nyawan. Kira-kira nyawan mah isukan contohan ku urang ngangen sarun asem nu ngeunah teh nu kumaha. Kayak gitu ya orang sayurna ku orang gitu ya tamus jadi tah model kieu ye seleranya sayur asem teh nu kieu nu nikmat teh ye ulah dipoyok ku orang nyayur sanggup kebengung tiba heula gitu nya langsung dicarekan ulah carekan anu masak itu ge daekeun masak gitu nya jadi orang ulah sok moyok karena anu kitu pemberian seseorang malam sirinas lamya syukurillah teu syukuran ka manusia dibere kuna atuh nawe di dinya nyata deket lawang tuna teu dinuhunkeun teu naon atuh manik teh manehna teh asa teu pararuguh barang bere unungan nuhunkeun acan ngaleos ge asa anon kitu asa teu pararuguh pan nya sok tuna di dinya hareup limah nya anu lawang teh nya tuna aing keur kararagok di dinya ulah kitu langsung sampeurkeun ku urang kitu nya nuhunkeun eta jama anu mere geus manehna ngaleos mah ceuk peribasa rek kurek dibikeun ka batur teh kumaha nya ngan diharepkeun anu mere minangka syukur kepada manusia urang tembongkeun sifat atau sifat gembira ku pamere sabalikna deui wa amal syukurillah la miskinnas deui sajama teu syukuran ka Allah teu syukuran ka manusia ka jenting nganuhun nganuhunkeun deui ka jalma nu mere teh nuhun hayang dibere deui sugeun eta mah nuhun nya wariskeun ka mama cu nuhun nya nuhun ya insyaallah geuningan nikmat pisan ya katinggalina mah ya tapi ka Allah teu teu inget sarua jeung teu syukuran keneh wae eta ge jadi kudu dua-duanana
ka Allah ingat anu amuti Allah, alhamdulillah nu paringkeun Allah dohirna kurang doakeun jalma anu mere minangka atama syukuran dohirna wali anallahi tasahu sana geus Allah taala nangtukeun kata nangtukeun Allah kata jalma bian aku mahu pi dalika sekira nangtukeun Allah kata jalma pi dalika dina isolun nikmat geus ditangtukeun ku Allah nikmat eta teh bakal diantirkeunana usaha datang ke anak usaha di mana mimiti yang diatur jauh-jauh hari kuisalah tali dohil mahpun harus ditentukan rezeki etateh bakal datang ke orang lewat tangan si anu ngis ayah ngis ketentuan ti Allah Ta'ala mual bisa diganggu gugat di wa ahallahu wa ahallahu jeng nga ahlikan Allah kaita jalma pikin nga datangkan rezeki ka urang jadi ahli memberikan sesuatu ka urang geus ku Allah Taala dicadangkeun pikeun ngantirkeun nyiapkeun rezeki ka urang moal aya anu bisa ngaganggu deui kana keputusan Allah termasuk ayeuna kitu nya wabah penyakit wabah virusnya nu luar biasa mendunia ieu nya mun baheula mah teu bangsa taun disebut teh nya cacara tawa taun ayeuna mah geus leuwih lantip deui leuwih lemes deui teh kaciri ayeuna mah wabahna kitu nya ya virus-virusna sangat-sangat nang kita lemes. Iya dua bagiannya ya teh datang corona teh. Aya nu narimana mukmin corona teh datang dari kaum mukmin. Anu datang teh ka kafir. Datang balai musibah ti Allah Taala kaum mukminin. Jadi keuntungan datang kaum mukmin mah nya. Bisa nafakuran, bisa sabar, bisa tawakal atas musibah ti Allah Ta'ala. Upamana mu'minin-mu'minin dugika ku Allah Ta'ala ditakdir terserang ku eta wabah virus dugika meninggalna insya Allah, sahin insya Allahnya, mu'minin mah pandina kitab ayat jelma anu nyeri beteng, sahinnya kekatna penyakit butun dehnya, terus segernya, anu kaitang sahin hakiki, biasa dibungkus dimandikan, lain cara anu tas perang teh, ya. Biasa kan hakikatnya terjemah teh mati sahin, insya Allah mukmin, mukmin muslim anu mukmin anu ku Allah Taala ditakdir kematian anak penyebabna upama temah virus, insya Allah mati sahin. Tapi pada umumna jalma hariwangnya jalma kudatangna musibah datang bencana jadi nambah kubur anu-anu kaingat kita corona Allah nama eueuh takdir Allah nama eueuh tawenya jadi virus anu aya teh jadi Allah nama takdir Allah na teh aya kersa Allah na teh aya ngadon musyrik eta mah nya keur mah ayeuna sieun ku virus teh bari musyrik ongkoh keur mah kena nya seur anu kena yang di perkotaan mah komo bari musik ongko jadi lamun datangna ka kafir jadi kanikmatan eta teh musibah musibah kan jadi ngurangan dosa musibah teh lamun kena upama teh mah ku musibah virus manehna nepi ka dirawatna manehna insyaallah hari demi harina penebus dosanya mukminin mah hari kabirin mah ya siksa ngasaan siksa tapi kamaut teh ngasaan siksa nya kafir mah datangna bencana teh ngasaan siksa ke jalma-jalma anu teu iman jalma anu teu usul ka Allah jalma teu maripat ka Allah teh ngasaan siksa canaon-naon kakara ngasaan teh nya anu geus goncang dunia ieu teh anu geus meakeun naon kitu biaya triliunan dolar batur mah nya triliunan rupiah lamun urang mah yaitu canaon-naon ngasaan kakara ari ngasaan sok tilu piring atau nasakumah ngasaan ngasaan mah setung-tung senok letik itunya dibanding jeng siksa Allah manya. Jeng neraka Allah letik itu wabatnya dibanding jeng siksa Allah neraka Gusti Allah Ta'ala kakara ngasaan ngageingkeun ngasaan nguji ka jalma anu mukmin jalma mukmin diuji lulus ya ningkat keimanan kamaripatanana katakwaanana lamun keur kafirin mah jalma teu usul ka Allah Ta'ala memang tamah musyriknya tamah kufur da tadi teh anu musibah teh nya
makhluk banyak virusnya Allah, Allah nama Allah, Allah nama no ayat tak virusnya ungkul ngadon musyrik nama ari bencana di mana nya tentuna sabab nama ulah manusia doharol pasad pil bahri wal bahri atawana lo anna ahlal kuro amanu wat takau yang seterusnya cek Allah laman ahli lemur ahli negara ahli dunia iman jeng takwa ku kami diturunkan rahmat tiluhur jeng tihanap hujan rahmat segala sesuatu nu jadi tumbuh di muka bumi rahmat lamun iman jeng takwa walking kadabu tapi napa ngabohongkan kan agama maka Allah Ta'ala disiksa siksa ti Allah Ta'ala katanya ngabohongkan dohra pasar pirbari wal bahri kerusakan timbul di darat di laut secara dohir kerusakan timbul dina fisik atau dina mental kerusakan dina dohir syariat kerusakan dina hakikat kunaon bima kasabat edinas mantak jadi kupur kunaon penyebabna bima kasabat edinas antara ngaji itu dah antas gani ngayana dina syariatna kumanehna jadi rusak dina syariatna nya memang manehna ente belajar dina agama atunya rusak dohir ini masalah dunia rusak dah dunia bima kasabat edinas ya sami kumo ina ya beja gosipnya cenanya nuklir naon gitu nya jadi wabah teh gitu nya mantak jadi bencana penyebabnya mah dosa mantak ayana pemerintah nganjurkan aturan-aturan dina minangka menghindari wabah corona iya kuduna mah dibarengkeun jeung ulama majlis ulama nganjurkeun urusan batinna lobakeun istighfar lobakeun eling lobakeun dikir ka Allah Ta'ala pemerintah kesehatan nganjurkeun segi kesehatan dohir nah ari ceuk hakikatna mah pan wabah teh tina dosa gitu. Tina dosa kumaha cenah teh nya wabah jadi tina dosa penyakit jadi tina dosa ayeuna urang contoh realnya contoh konkret urang rumah tangga lin anyar-anyar golongan geus kolot mah nya 60 tahun rumah tangga 70 tahun rumah tangga boga penyakit naon penyebab rumah tangga boga penyakit ente tapi ayeuna anu teu dihalalkeun heula nya kakara ngasaan opat kali geus aya penyakit ahidnya itu bukti nyata. Bukti nyata anu halal eta dijamin ku Allah Ta'ala anu haram jadi penyakit eta mah kaciri pisan hala kakara geus ngasaan opat kali dua kali lima kali gitu nya datang penyakit ain tapi anu geus aki-aki umur usia anu geus 80 tahun rumah tangga 70 tahun berentah rumah tanggana teu naon-naon nya nepi ka lecet oge nini-nini can naon-naon sehat-sehat bae teh penyakit dan gitu nya itu bukti nyata anu diharamkan eta jadi penyakit dosa eta jadi penyakit mawi ayana anjuran ti pemerintah atau ti kesehatan ayana ku urang lakukan jalankan aturan batinna urang kudu getolan istighfar getolan munajat ka Allah getolan dikir ka Gusti Allah Ta'ala itu obat batinna tadi teh bencana teh tina dosa bencana teh ya dua-dua nana kurang kudu dihargai mu'alim jeng tabib dua nana kudu dihormati mu'alim nyampaikan karena urusan kehidupan batin orang ruhani orang ayana tabib ker mereskan kehidupan dohir orang jadi dua-dua nana kurang kudu dihormati anjuran kesehatan hormati lewat pemerintah kita ayana anjuran ayana agama kudu dihormati ke orang dilaksanakan seurkeun istighfar, seurkeun dikir ka Gusti Allah Ta'ala bari laksanakeun tugas anjuran ti kesehatan. Jadi ulah loba teuing mohon. Amin nafsi pengakuan dohir gitu nya. Urang adab-adabanna nalika datang takdir anu goreng aku ku urang. Adab hakikat kan ti Allah nya. Hakikat mah hoer sarte. Lamun anu hade eta ti Allah cek orang teh. Adab-adaban tama, adab-adaban ai hakikatna makan khair sarte ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mun dina adab-adabana kitu. Jadi ikuti aturan pemerintah Departemen Kesehatan gitu nya.
ikuti aturan agama, seurkeun istighfar, seurkeun dikir ka Gusti Allah Ta'ala. Insya Allah ku cara kitu teu wabah anu luar biasa iya kitunya, insya Allah segera ku Allah Ta'ala dicabut kitunya. Urang teu dek ngaku kana kesalahan wae mah teu khawatir, bisa bae paru-paru diawetkeun ku Allah Ta'ala kitunya. Lamun urang ayeuna teu ngaku kana kesalahan atawa henteu nebus kana kesalahan urang, ku bentuk-bentuk istighfar. Moga-moga urang sing kasukan hamba-hamba Allah anu meunang pangraksaan Allah dijaga diraksa tina wabah musibah corona ieu, moga-moga urang dijauhkeun keluarga urang dijauhkeun, daerah urang tina wabah anu merajalela di dunia ieu. Da Allah Ta'ala mah gampileun arek ngahapuskeun, gampileun bade ngadongkapkeun naon bae. Allah Ta'ala mah henteu aya kesusahan, henteu aya kekeliruan. Jadi sekali deui, mudah-mudahan urang jeung keluarga urang, urang jeung ikhwanul muslimin anu di mana wae sing dijaga diraksa ku Allah tina wabah corona ieu. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Upami di zaman Rasul aya kunut najilah dari kaya bencana, asana ku ayeuna geus cocok. Lamun tiap waktu lohor, asar, maghrib, isya kunut, disebut kunut najilah. Anu ditambah eta teh nya anu Allahumma fa'annal bala' wal bojong seterusna teh. Kemudian nalika Jumat gini, Jumat tambahkan kunut, kunut najilah. Urang memohon ka Gusti Allah Ta'ala supaya naon anu keur ngagoncang dunia ieu segera ku Allah Ta'ala dihapuskan. Itulah nu tiasa didugikeun dina panguasaan ieu, mudah-mudahan manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.